Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi sareng ajat dina tutorial ilmu nahu. Orang masih kena ngebahas tentang masalah murakab. Murakab kebagi tilu bagian. Kahiji anu disebut murakab tarkib isnadi. Nuka dua na aya murakab tarkib idofi. Nuka tilu na aya murakab tarkib majizi. Murakab tarkib isnadi nyaeta murakab anu dilebetna teh aya penyandaran hukum. Terdiri tina dua bagian, musnad sareng musnad silih. Anu dijadikan hukum anu rek disandarkan disebutna musnad, sedangkan tempat penyandaran hukum tina musnad tadi disebutna musnad ilaih. Orang biasa ningali tina contohna nyata seperti lapat koma zaidun, koma anu janten musnad hartina ieu koma ku urang bakal dijadikan hukumna ieu koma ku urang bakal disandarkan, tadi disandarkan ka mana? Ka musnad ilaihna nyata lapat zaidun. Tah hukum koma di dieu naon? Hukum anu dibawa ku lapat koma teh nyaeta keterangan karena atos nangtung na saha wae anu jadi musnad ilaihna koma ku sabab di dieu anu jadi musnad ilaihna koma nyaeta lapat zaidun maka otomatis lapat koma zaidun teh nah hukuman zaid ku bahasa parantos nangtung janten zaid teh parantos nangtung itu harus dina lapat koma zaidun. Itu maksudnya murakab tarkib isnadi. Enten murakab tarkib isnadi teh setiap murakab anu dilebet nate aya penyandaran hukum. Hukum anu erek disandarkan disebut na musnad seperti lapat koma iya, sedangkan tempat penyandaran hukumna disebut na musnad leh. Contoh seperti lapat zaidun. Nu kadua na murakab tarkib idofi. Murakab tarkib idofi teh nyaeta susunan tina dua isim anu dijadikan satu susunan susunan anu kahiji disebut na mudhof sedangkan anu kedua disebut mudhof ilaih contoh anu pasti seperti nu edina ieu contoh seperti lapat gula muzaidin ieu gula merupakan isim zaid ge merupakan isim dua isim anu ieu dikumpulkeun diranengkeun janten hiji dibangun tina dijadikan sebuah susunan. Susunan kaji disebut na mudhof, sedangkan susunan kedua disebut na mudhof ilaih. Itu disebut murakab tarkib idofi. Terus na nuka teluna aya murakab tarkib majzi. Murakab tarkib majzi teh nyaeta murakab anu terdiri tina sodar sareng ajuz. Dan ieu murakab anu termasuk murakab langka nya murakab tarkib majzi teh terdiri tina sodar sareng ajuz teh. Tah sodar na bagian kahiji disebut na sodar, sedangkan bagian kedua disebut na ajuz. Contohnya coba lepat siba dengan lepat waihi iya. Siba anu jadi bagian kahiji disebut nasodar. Sedangkan waihi anu bagian kedua disebut na ajuz. Tah tina tilu bagian murokab iya. Tarkib isnadi, tarkib idrofi, tarkib majzi. Ente sadaya na janten syarat kalam. Akan tetapi ngan tarkib isnadi unggul. Anu mana dilebet na ya penyandaran hukum. Eta anu jadikan bahan pikeun syarat-syarat kalam janten syarat kalam teh nu kahiji na lapat nu kadua na murakab murakabna kudu murakab tarkib isnadi teu tiasa murakab tarkib idofi jeung teu tiasa murakab tarkib majzi eta wae pangitan tamat ayeuna sakitu tentang murakab atau lebih dalam nanti tentang tarkib idofi tarkib majzi na insyaallah aya dina video saatosna sata acan angke ka payun insyaallah. Mudah-mudahan kehartos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.